Muqaddimah. Hah? Apaan? Muqaddimah bagian nomor 1. Bismillahirrahmanirrahim. Walakin tahdibul akhlaki. Jeung tatapina ari diajar akhlak. Walakin tahdibul akhlaki jeung tatapina ari diajar etika akhlak. Yaskulu eta berat tahdib. Yaskulu eta berat tahdib. Alal muridi ka si murid kanu ngamaksud. Alal muridi kanu ngamaksud fil bidayati dina mimitin. Summayatana amu tuluy nganikmatan bihi ku eta tahdib pin nihayati dina tungtung. Sumayataan yatana amu tuluy nganikmatan atawa jadi nikmat. Sumayatana amu tuluy jadi nikmat bihi ku eta tahdib pin nihayati dina tungtung. Hei, beresek. Kasobiyi seperti budak letik yuftomu anu disapih. Apal sapih? Apa teh? Kasobiyi seperti budak letik yuftaumu anu disapih si sobi anisadiyi tina cai susu. Fayastaddu tuluy banget naon buka uhu ceurikna eta si sobi. Fayastaddu tuluy banget naon buka uhu ceurikna si sobi. Wayahzulu jeung kurus naon jasaduhu awakna si sobi. Wayahzulu jeung kurus naon jasaduhu awakna si sobi. Wayasparru jeung jadi koneng naon launuhu warnana si sobi. Wayasparru jeung jadi koneng naon launuhu warna si sobi. Wayastaddu jeung banget naon nufuruhu teresepna embungeunana teresep embungeun. Naon nufuruhu embungeunana anitoami tina dahar. Anitoami tina dahar. Alladzi yuqaddamu anu dipiheulaan ilaihi kana eta to'am. Alladzi yuqaddamu anu dipiheulaan ilaihi kana eta to'am badalan barina jadi pengganti anil labani tina ti susu. Badalan barina jadi pengganti anil labani tina ti susu. Ibarat orang yang mempelajari akhlakul karimah itu cek musonif yaskulu alal muridi fil bidayati. Esek ngaran diajar akhlak anu halus teh hesek fil bidayati dina mimiti. Sumayata'annamu bihi fin nihayati. Tapi kalau sudah menjadi sebuah karakter naon teh tadi kamari anu geus merasuk karena naon fikrotun ilan nafsi geus asup kana pola pikir, geus asup kana jiwa, maka akhlak itu akan muncul. Ya seperti kemarin diibaratkan ketika seseorang anyar masantren itu kan biasana di imah geus magrib ngomeh HP, geus isya ngomeh HP, geus naon wae pokona tiap waktu teh pagi-pagi main. Tapi ketika masuk ke pesantren, nah jadi berubah drastis gitu. Jadi 180 derajat. Nu tadina geus magrib main HP, ayeuna mah kudu ngaji. Yang tadinya habis isya nonton TV sinetron, film
Nonton Bu karesep ibu teh Bu. Film Amanda Manopo. Ayo nama kudu ngaji. Selesai ngaji jam setengah 10-an biasanya kita makan bersama keluarga. Ini mah ngapal bersama. Begitupun setelah subuh dan seterusnya. Maka itu akan yaskulu alal muridi fil bidayati, bagi orang yang mengalami hal pertama, merupakan pengalaman pertama dalam mempelajari akhlakul karimah, dia akan apa? Dia akan mengalami kesulitan. Sumaya tana'amu bi finaya, tapi ujungnya bakal nikmat. Kenapa? Terbiasa. Allah bisa karena biasa. Jika ting caracak ninggam batu lila-lila jadi legok gitu. Air yang bertetes lama-lama kita lihat air batu itu menjadi apa? Menjadi lubang. Maka ada pepatah mengatakan apa? At-ta'allumu fis sigar, itu kan? Belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu, belajar di waktu dewasa bagaikan mengukir di atas air. Mengukir di atas batu hesek, tapi ketika sudah jadi ukiran di atas batu, maka dia akan jadi awet. Nah, sekarang kan zaman megalitikum, itu zaman prasejarah, zaman batu. Sampai sekarang manuskripnya masih ada. Fosil-fosil yang ditulis di gua-gua itu masih ada. Kenapa? Karena mengukir di atas batu. Sulit pada awalnya, tapi akan awet. Kapake beda kalau kita mengukir di atas air. Terek. Nulis ngarah di najur luhur rencai terek, tapi teka tempo. Dia gampang tapi cepat hilang. Bahkan sehari tahun loh gitu. Makanya apa? Belajar di waktu kecil bagai mengukir gitu kan. Di atas batu, belajar di waktu dewasa teneng bagaikan mengukir di atas air gitu ya. Bagaikan mengukir di atas air. Jadi wajar kalau kita mempelajari tentang akhlakul karimah pasti mengalami yaskulu alal muridi fil bidayati summa yata'annamu bihi fi nihayat. Akan justru kesananya akan menjadi terbiasa. Setelah terbiasa kita merasa ada kekosongan bila tidak melakukan akhlakul karimah. Kenapa? Karena rutinitas yang telah kita agendakan di pesantren, ketika kita pulang ke rumah asa aya kurang. Gitu kan? Mun biasana keur sare diudangkeun ku keamanan, jebret urang kan patrol, di imah ngabeuleuhay we. Simbut ka WC mau simbut gitu kan. Jadi asa aya kurang gitu. Kenapa? Karena terbiasa kita di pesantren dibiasakan dengan apa? Dengan agenda yang teratur. Setelah sholat begini dan begini dan seterusnya. Maka sumayatan namu bibin nihaya. Lir ibarat kasobi yuptomu anil tadi fayastaddu bukauhu, ketika anak kecil disapih menginjak hampir menjelang umur 2 tahun itu untuk melepaskan anak dari cai susu indung itu sangat sulit. Neng kuin ku kopi. Naonat neng kuin mah kan teu nyusu. Da naon? Jika bapak anak baru datang nyusu. Mun neng kain nama make kopi. Lamun ade kata nama lepas ku sorangan. Bang sorangan. Dan teu naon teu hese. Kan aya nu hese kan. Aya nu kudu make naon ngaran teh? Anu pait Batrawali. Itu Batrawali pernah sugantian naon? Teh ini nya mamawa Batrawali diletak. Gue teh pait nu geus dikekemu ge masih kena pait. Nyiksa ka budak cukuran teh make nu kieu urang kalau teu kuat. Jadi dibikin kamu. Enggak sih kopi ulah teh naon? Ulah teh Batrawali. Kenapa? Karena ada anak seperti itu. Anak yang sulit untuk melepaskan dirinya minal labanil ummi, tina susu indung. Maka pasti akan mengalami yang dinamakan fayastaddu buka'u, maka bakal cerik. Sabab teu biasa, yang biasanya dia minum ASI anu walaupun enggak enak dibandingkan dengan daging ayam, dibandingkan dengan sop dan lain sebagainya, tapi dia tidak terbiasa. Anak kecil dibere sop, anak kecil dibere sambal jengkol, gitu kan? Umur 2 tahun misalnya gitu. Tidak terbiasa, maka nangis. Wa yajhalu jasadu kurus awakna dan bung dahar. Sabab terbiasa minum ASI, tapi jangan dibiasakan. Ulah sok dimanja. Umur 2 tahun lepaskan. Walaupun air susu indung masih aya kene, walaupun anak masih mau, pasti anak masih mau. Tapi lepaskan. Jangan sampai dibiasakan. Kenapa? Karena ketika ngagejluk si susuna bea, maka eta bakal naon? Bakal lebih parah gitu menangani. Maka mumpung dia umur 2 tahun, lepaskan, lalu akan mengalami tantangan-tantangan. Fayastaddu buka'uhu wa yahzulu jasaduhu wa yasfaru launuhu, bakal karena penyakit koneng panas di antaranya. Wa yastaddu nufuruhu,
banget embungna minat ta'ami tina dahar alladzi yuqaddamu ilaihi badalan anil labani, karena makanan yang dia makan tidak sesuai dengan yang biasa 2 tahun dia minum. Dan jika mun biasa udud jarcok gitu kan, ketika dibere sampurna mil teu karasa. Teu enak udud deh gitu. Ya seperti itu anak kecil, maka harus dibiasakan. Nah, begitupun ketika seseorang mempelajari akhlakul karimah, pasti fil bidayati wa yaskulu fil bidayati, akan mengalami kesulitan pada awalnya, wa yastana'amu summa yatana'amu fil nihayati. Dia akan mengalami menikmati, akhirnya menjadi pola pikir, akhirnya menjadi naon? Yadkhulu min ilan nafsi, akan merasuk ke dalam jiwanya akhlak tersebut. Walakinnahu jeung tatapina si sobi teh, walakinnahu jeung tatapina si sobi idamuni di mana-mana dicegah naon allabanu ci susu. Walakinnahu jeung tatapina si sobi idamuni di mana-mana dicegah naon allabanu susu roksan dina mimitina. Walakinnahu jeung tatapina si sobi idamuni di mana-mana dicegah naon allabanu ci susu roksan dina mimitina yauman dina hiji poe ba'da yaumin sabada sapoe, hari demi hari lah gitu artinya. Yauman dina sapoe ba'da yaumin sabada sapoe. Wa aduma jeung gede naon ta'abuhu, fisobri capekna eta capekna si sobi fisobri dina sabar. Wa aduma jeung gede naon ta'abuhu capekna si sobi fisobri dina sabar, maka orang anak tersebut akan mengalami naon akhirnya capek. Maka cara menghentikan nyapih anak itu untuk sekaligus. Kalau biasanya dia dari umur 0 atau dari umur lahir sampai dia umur misalnya 1 tahun 2 tahun kurang sekian bulan, maka kudu mulai di step by step, sedikit demi sedikit. Kalau biasanya kita katakan dia sehari semalam itu 5 kali, maka besok kita kurangi 4 kali, besok kita kurangi 3 kali, besok lagi kita kurangi yauman ba'da yaumin, dan dia akan merasa sabar, dia menangis. Dia wa'uduma ta'abuhu fi sabri, jeung akhirna naon? Jeung mah teh capek dina sabar, akhirna naon? Akhirna sarjana teh kebiasaan jadi henteu nginum susu deh. Wa golaba jeung ngalindih hu ka si sobi naon aljumu lapar. Wa golaba jeung ngalindih hu ka si sobi naon aljumu lapar. Tanawala anu ngeunakeun atau ama kana dahareun. Tanawala anu ngeunakeun atau anu mawa atau ama kana dahareun. Takallupan karena takalupan barina kapaksa. Summa yasiru tuluy jadi naon teh to'am teh tobaan karena tabiat kebiasaan. Summa yasiru tuluy jadi to'am tobaan karena biasa. Pada awalnya terus tiap hari nyusu, lalu dihentikan jadi 4 kali, jadi 3 kali, akhirnya naon? Akhirnya ceurik. Kunaon ceurik? Bakat kulapar. Kulantaran lapar kapaksa nu aya di dahar. Dan berangkat dari keterpaksaan akhirnya jadi kebiasaan. Malah mun budak leutik geus kebiasaan dahar nu ngeunah, awalna mah kan gitu. Biasana dari umur 0 sampai umur 2 tahun kurang dia minum susu, ketika 2 tahun dia dikasih makan yang lain, dia sudah merasakan nikmatnya makanan yang lain. Maka ketika minum susu jadi hambar, jadi teh enak. Akhirnya naon? Akhirnya dibereke embung di susu teh. Kenapa? Karena diawali dari naon? Terpaksa dia memakan karena teu dibere susu ku indungna, akhirnya kalah ngeunah kayaknya dahar naon? Dahar nu sece. Dan itu menjadi sebuah tabiat kebiasaan. Begitupun dalam masalah akhlak. Pada awalnya sulit, hese, udang, isuk-isuk. Ngaji, beres ngaji, istirahat saeutik, ngaji deui. Geus ngaji langsung sakola. Balik sekolah ngaji deui, beres ngaji istirahat sakedeung, asar ngaji deui. Itu capek fil bidayah. Pada awalnya itu akan merasa lelah, capek. Naon? Wa yastaddu as-sabru. Banget kesabaran anak. Tapi pada akhirnya naon? Pada akhirnya terbiasa.
Falau rudda maka lamun dibalikeun ila sadyi kana ti susu. Falau rudda maka lamun dibalikeun ila sadyi kana susu lam yarji tah henteu balik si sobi ilaihi kana sadyun kana susu. Payah juru tuluy pindah si sobi payah juru tuluy pindah naon asadyu susu. Wa yu'afu jeung dipohokeun naon allabanu ti susu. Wa ya'lapu jeung kapaksa si sobi atau ama kana dahar. Wa ya'lapu jeung kapaksa si sobi atau ama kana dahar. Gitu ya. Jadi ketika dia terbiasa atau diberi susu, akhirnya apa yang ada dimakan, akhirnya ketika di kepala urut ila sadyi lam yarji, dia tidak kembali kepada air susu. Maka begitu kebiasaan harus saya begitu pun akal. Dulu kita tidak pernah ngaji di setiap waktu. Ketika kita pondok, di pondok teh ngaji unggal waktu. Maka ketika dibalikeun deui ka zaman baheula tara ngaji, itu akan menjadi hal yang aneh. Asa ngeunah kana unggal waktu ngaji. Gitu kan? Mun kamari baca balikna, asa ngeunah kana di iman tara ngaji. Ayeuna mah karena sudah dibiasakan, asa ngeunah kana ngaji, ibarat di Wa kadza Allah.